Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Araya palih dia araya hariru sok upami hirup nyora abdi bade maca salam deui bade diwaler. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupina nu palih tomoh mah parae. Nuhun aya jentul tapi eueuh sora. Disebut ceng-celengan da usik. Disebut hirup darehe. Ibu-ibu araya siap ngaos, nitip nuju ngaos, jangan menghilang, jangan melihatkan kita lagi susah. Tapi karena jima kudu loba sedekah. Ari eueuh. Alhamdulillahilladzi ahalanikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifa wa wa'ada alaihi wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi ana khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayat sadaqallahul azim wallahu a'lam bimuradi. Kamana ieu pangantena aya henteu? Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Amma ba'du. Niti wanci nu mustari kersaning Rabbul Izzati. Alhamdulillah abdi tebih-tebih angkat titasi katelakna ti kampung Neglasari. Hakikatna ku Gusti nu Maha Suci ditepangkeun sareng warga desa Mekar Sari. Alhamdulillah nu hadirna ge ieu jalmi meuni rupi-rupi. Aya pamegat, aya istri, kaum buruh pagawe negeri, para pedagang sareng para petani. Ngan abdi tara biasa ceramah dina meja teu aya cai. Tapi insyaallah moal ayeuna nyeri ati sabab digigireun abdi seueur para ulama sareng para kiai. Nusoknya angan ku ilmu agami terutami dina ngaji sok diayogan ku pemain inti tuh geuning ragrag cai. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi. Tidak gerak deui bahe.
nungguin jalan. Yuk adik gitu. Yuk adik. Eta mah teu kaci. Pangantena Bapak nyuhunkeun kursi hiji deui ti urang di pangantena nikah tawis ku masanes. Padi di dieu? Di dieu. Dua-duana. Mau dua-duana cuma nya hiji. Baru kita pasang lagi teman. Tapi meja makan kali padi itu ya. Hei, bah, apa? Bah, hei, kemana cina? Ya, deh. Oh, saya tuh namanya. Hah? Bapak Udin. Siapa nama? Iya, Udin. Kita mau Pak Udin. Oh. Mangga kayak gitu. Wayangan. Udin. Sana mean abdi mau ngawas saya nu kieu da. Oh, ka adi dia, neng dipalih dia. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi we poho deui gara-gara bahe cai. Alhamdulillah dina ieu wangi seueur anu ngareugregan dina acara tolabul ilmi kersana nu ngayeban kana ngaji eueuh deui iwati aki-aki jeung nini. Aya nini. Aki-aki. Parawan. Aya nu nyeri tubur. Betul boga duit. Allahumma sholli. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi sing payus mungguh Gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati di akhirat sing jara di ahli sawargi. Kirang kompak amina. Tadi lain ayeuna. Dingah nu taya hinggana sabab dina penting ayeuna abdi dikempelkeun ditepangkeun sareng kadang warga nu jumlahna langkung ti 2 nu hadirna rupa-rupa diantarana ibu-ibu jeung bapak sok bantuan nyora ibu-ibu jeung bapak para pamudi sareng para pamuda punten bapak engke mau pami aya deui di stopnya ami teu ngaganggu hei cici teh pami aya deui mah stopnya engke abdi mau kaur maju jung ka ditu tong balik deui nu hadirna rupa-rupa aya ibu-ibu jeung bapak aya para pamudi sareng para pemuda tokoh masyarakat terkemuka rahayat aparat desa utamina para ulama moga-moga urang sadaya nu kumelendang di alam dunia sing payus munggu Allah taala ku jalan ibadah nu samampuhna di dunia urang jara di jalma anu bagja bari takwa moga-moga di akhirat jara di ahli surga ya rabbal alamin. Salawat berkah keselamatan mugia salamina dicurang limpahkeun ka junjunan urang sadaya buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina ka para sahabatna tabiin tabiatna dugi ka urang sadaya nu janten ummatna utamina ka para ulama selaku pewaris para anbiya para ajengan nu tara takabur di ajeng-ajeng dina riungan para kiai pewaris nabi anu tara pakia ki ajeng batur salemah cai nu sok nyaangan ka kadang wargi urang mekarsari ku ilmu agami makana lamun ibu jeung bapa urang mekarsari cinta ka kiai sami jeung cinta ka Kangjeng Nabi sesuai kateranganna hadisna man akramal ulama faqad akramani wa man akramani faqad akramallah wa man akramallah dahulal jannah. Ibu nu cinta ka ulama maka ibu sami jeung cinta ka Nabi nu cinta ka Nabi sami jeung cinta ka Allah nu cinta ka Allah dahulal jannah jaminan untuk kita masuk surga amin tong wa ka amin sing nyaah heula ka kiai ibunya ah teh ka kiai nyaah mereknya setahun sakali mah ibu sok pasihan kiai THR dan moal rugi pasihan sarung atuh 1 juta mah hargana BHS merekna ulah kiai teh diantepkeun sarung teh ulin maot deui atuh dipake imaman ku kiai teh kalah ngajungjurigan matak di lemur abdi mah ibu ayeuna seueur kiai jujur asal hari areban orang-orang cinta ka kiai kalau disebut juri kalau kilo pakuwu cuma nu areban sieun abdi balik jadi ka bawah ge
dicek cekelan teu dicek cekelan sina ngaos begitu ka taman. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Barokah ieu pangaosan tadi di mukadimahan ku aosan Al-Qur'an, mudah-mudahan sing janten pedoman ku aosan sholawatan sing ngajantenkeun hiji kaberkahan urang sadaya nu janten insan kudu kumelengdang di alam pawenangan. Mudah-mudahan engke di akhirat sing babarengan di syafaatan ya rabbal master of ceremony kahartin tuh dengan oloh mual ngerti dah ieu anu hadir lagi arareda nunggu master of ceremony urang hartikeun urang sundakeun sabab di dieu mah bahasana bahasa naon Sunda. Ari di abdi mah ibu Pangandaran punten abdi ayeuna mah tos teu di Pangandaran deui ece abdi teh tos kembali ke lemur asal ka Tasik ka tempat kelahiran abdi anu lokasi di Kampung Neglasari Pondok Pesantren Al Abror. Pendirina pun bapak tos yuswa ayeuna 80 tahun nuju kirang sehat tos 2 mingguan pidoana pun bapak engal deui digentos ku Allah panyawatna ku sehat digentos deui. Dan di Pangandaran mah putra nu pangageungna mawi bisi ibu hoyong terang pantai Pangandaran telepon we budak abdi namina Adikri da caket ka pantai teh pun anak mah matak jeung Nyi Roro Kidul ge budak abdi mah kapi ua. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Master of ceremony mun cek aki-aki nini nyebutna protokol. Mun budak ngora pengatur acara pangalas salagara atanapi MC nu dipihormat para alim ulama para ajengan wabil khusus kasepuhan nu aya di kampung naon ieu teh Kampung Mekarsari Desa Mekarsari Kecamatan Cipicung Kabupaten Kuningan Provinsi Jawa Barat yang alhamdulillah kita semua tinggal di negara Republik Indonesia yang sudah merdeka. Matak nitip ibu jeung bapak sing bisa ngajaga 17 rakaat. Astagfirullahaladzim. Duh kapalan beki araredan. Patur salat eta mangahormat. Ayo cetak aku tapal sejarah. Makanya Nabi Muhammad diisrokeun dimirajkeun sampai Sidratul Muntaha da teu kita upacara eueuh teh. Ditugaskeun salat 17 dina 5 waktu. Lohor 4 asar, maghrib, isya, subuh. Sok aya ibu hoream kana salat. Oh, panghoreamna salat naon? Subuh. Kadua salat tama salat lo. Tama deui salat waktu na adan batur mah ngacak ieu salat ieu mah ngahormat. Para kiai sadayana para alim ulama yang sangat luar biasa ku ilmu agamana wabil khusus deui pupuh lamur papayung masyarakat bapak kuwu aya pakuwuna daya. Oh nu eta masyaallah. Rewas sugan teh nu seuri mah teh sanes wakuwu. Setiap abdi ngalieu keur malong haye. Jadi penasaran timbul pertanyaan dalam hati, ada apa sebenarnya di hatiku? Bapakku, aduh pantas digugu, payus ditiru. Bapak RT, ayah Pak RT. Di mana Pak RT na? Oh eta, aduh sisi, mungkin Pak RT, meni alit saya Pak RT tuh. Panari RT mah sudah jauh tinangaran, RT ripuh tepuguh. RW ripuh wae. Matak cita-cita abdi mah hade ngancan laksana wae doakeun ku kadang warga mudah-mudahan Allah ngaijabah. Abdi teh hoyong jadi presiden. Pokokna mah abdi janji menjadi presiden Pak RT langsung diangkat jadi menteri agama. Jurusan pertahlilan. Sok aya di Kampung Mekarsari tahlilan Bu. Mun aya nu maraot sok tarahlil. Nya ulah nu maraot. Tahlil manu hariru. Ya pakai
sares kieu. Ieu paku warga teh aliran sesat. Aya nu marawat tarahlil aya nu hirup arudud. Nah, abah kalau tetepakan janjiu gerak. Aduh, ini si abah kira di gerak bari ngelepus udun dari mulang di Garu Bogo abah. Itu tuh ngeliatin biru tuh. Saha namina? Oh, Ahmad. Eta nu sisi? Oh, Pak Ahmad, mudah-mudahan Pak Ahmad ditampi iman Islam nanya. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak RT Nutara era tatalete, Bapak RW nu sok ranca gedek nyontohan gawe. Ibu-ibu Nutara waduk, bapak-bapak nu saratia, wabil khusus sahibul hajat, sahibul walimah. Bapak saha namina? Bapak Didik kalih Ibu Dede. Pantesnya Didik Dede. Didik Dede putrana nu pameget Dodo juga namanya. Bapak Didi sareng Ibu Dede yang berbahagia kedua mempelai yang akan menempuh bahtera rumah tangga hidup baru. Neng Mila. Neng Mila. Oh, da teu aya ngaran atuh da. Neng Mila sareng Aa Pajar. Pajar Sidik. Oh, aduh paku, aduh. Api-api. Api mikeun ieu. Yang deket jeung abdi. Neng Mila Ulan Suci Hayati. Neng meni opateun ngaran teh. Aa Pajar Arifin Hakim. S. Naon teh neng atuh artina? Sarjana Farmasi. Ari abdi mah tadi ku MC kunaon tadi disebut SAG. Padahal abdi teh gaduh ti teh SAG Sarjana Alam Gaib. Berarti ya teh neng teh tepang sareng teh menuju di kampusnya. Tuh itu Ibu Cinlok ieu teh. Alhamdulillah ayeuna mah tosah neng janten istri, maksudna jadi pamajikan. Aa Pajar jadi suami, muncul urang kudingan mah salaki. Urang doakeun rumah tanggina sing bahagia, runtut raut sau, yunan kacai jadi barasih. Awur jadi saleuwi we ce. Ieu panganten titulung. Umah lamun tu muncul deui. Insyaallah malam ini malam pertama. Pasti yang namanya pengantin baru itu bahagianya tidak ada dua. Dunia terasa milik berdua. Itu anyar. Isukan mah geus sadaun ka ditu mah moal juga ayeuna. Ayeuna mangke bade maluman pertama. Aduh, neng sok geura hayang hitut ge ditahan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ibu eta tos gaduh keresek analit eta teh naon? Apa masih anti Bapak Dede? Buntos di dalahar. Oh, geus arerep nu dieu mah. Dalahar we meureun kita tadi. Berarti urang Mekarsari mah ngajina teh nu penting daek hadir. Maknya dahar. Daek hadir, daek ini. Mun diuruskeun dahareun abdi moal lami ceramahna. Uyo singkat padat melekat tong poho balik mawa ilmu anu manfaat. Paku urus warga teh tong sina areror kieu. Ibu ari di dieu ngaos sok aya pangosan mingguan? Rutinan sok aya? Wios ayeuna mun ngaos ayeuna dugikeun ka jam 12. Siap lamun tepikeun ka subuh. Tuh kebanggaan keur paku ibu-ibu di dieu mah diajak ngaji tepikeun ka subuh ge siap. Tah ieu teh ciri-cirina ibu-ibu ahli ngabohong. Maapai jalan suatu bantuan celangap, maapai jalan satapak ngajugjug lain itu aja. Maapai jalan satapak
satapak ngajugjug ka pangaosan. Oh, teu karasa capek na sabab ngangge kendaraan. Ari ibu ka dieu kana mobil kana motor atawa mapah? Mapah. Dipaksa ku Bapak Didi? Dibere duit ku paku? Dibere duit ku Ibu Dede? Cepet-cepet boro-boro dibere duit ku Didi. Ku Dede kurang nu mere ka Dede. Oh Ibu Dede, nuhun. Dia hapunten nya. Ieu abdi mari ceramah can dahar sok balelo. Nah, ieu mah Dede, Ibu Dede Rohayati. Oh, entah. Berarti salah itu ieu abdi. Oh. Gagabah ngarubah ngaran batur. Sallallahu Nabi Muhammad. Ieu ah jadi we poho deui ah. Coba teh datang cai teu balik deui. Tadi maya susu aya Yakult teu balik deui. Maaf ai jalan satapak ngajugjug ka pangaosan. Teu karasa capek na sabab make kendaraan. Ari ibu ka dieu dipaksa ku Pak Didi? Aya nu maksa teu aya? Bade naon atuh ence angkat kana pangaosan? Nu dipamrih karidoan tidak anu maha heman, rejeng pangampura dosa nu karasa teu karaasa. Cek ibu jeung cek bapak sugan-sugan kinit kana pangajian da abdi teh boga dosa ku tobat bisi teu dihampura, bisi teu datarima tobatna, tapi jeung sugan lengkah sampean kepatna panangan angkat kana pangaosan pada saur katerangan satu acan ancur kana tempat pengajian ternyata nu init ngaji meme niat dina ati dosa ku Allah terus dihampura. Amin. Alhamdulillah. Ibu daradu dosa komo we da abdi ge sarua hariana da awe mah sok loba hilap sok gede hilap mata pantes lamun loba udah hitut cenah situ dosa awewe pan gede-gedena dosa kasa sama euceun salaki ngaku teu geuning si ibu. Ibu lengkah kana ngaji mas sampean matak moal mubah tapi insyaallah bakal jadi bantuan lengkahna jadi ibadah tepatna jadi lempangna jadi biukna ge jadi nundutan cek saha nundutan jadi ibadah. Ngan abdi mah ningali aki-aki nu disarisi komo ningali aki udin nu tadi ka dieu aneh dina tampilan meuni beda kacida pisan biasana lamun kana pangajian rutinan tara jiga pangajian sapertos ayeuna eta dina tampilan komo aki itu aki naon tadi teh aki Ahmad biasana mun kana pangajian rutinan sok make sarung ayeuna mah aki Ahmad da bade ningali mubalighah geulis meuni make celana panjang bari badag teuing di talian pura-pia. Ibu-ibu nu butut jadi gelis nini jadi modis angkat karena pengajian rutinan biasana sok make sarung jeung samping kari-kari ayeuna mah ka Bapak Didi mungkin bisi aya tepakan hadroh jeung dengering eta nini meniningkah make calana leg tengingatkeun bikis nini geus jiga suling tinggal tulang kurang daging akhirna si nini dikoet ku anak kucing bareng eta nini make aduh neng ayeuna mama kikian teh naon atuh Bapak Didi sareng Ibu Dede sejagaduh pamaksadan wirihna putrana parantos ditikahkeun dina siang tadi wastana neng Mila Ulan Suci sareng Cep Pajar Arifin Hakim neng ayeuna tosah jadi pamajikan AA tosah jadi salaki AA mama sareng apa di dieu
Neng mama sareng apa ayeuna di dieu ngempelkeun urang Mekarsari tatangnya haladir eueuh deui nu diharap iwati doa ti Gusti diijabah kuno kawasa hoyong naon doana supados ieu murang kalih nu parantos ditikahkeun menjadi anak yang solehah rumah tanggana selalu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal. Bu, Ibu, berarti AA kalau seandainya AA bukan seandainya da ieu mah tos kantenan tos jadi salaki tugas AA 100% kewajiban untuk istri. Lain AA ayeuna pajar hungkul bapak-bapak termasuk Aki Ahmad sami Aki Udin oge geus jadi salaki kewajiban kanu jadi pamajikan bapak sekalipun tos tua teu aya ayeuna batasna tetap 100% suami kanu jadi pamajikan harus bagaimana nitip pak nitip pajar pamajikan tidak perlu untuk disakit bantuan ulah dinyanya tong dihianat kumaha kewajiban salaki kanu jadi pamajikan pamajikan bahagiakeun senang tong digawe setuju dengarkanlah wahai bapak-bapak nu kudu digawe mah salaki pamajikan mah kudu caricing sekalipun gegerok masak ngepel itu bukan tugas istri tapi tugas suami setuju? Gus ulah ngararejo isuk makanya carilah suami teh anu jud nu tanggung jawab nu gede perhati pilih salaki nu gede kan kanyaan di bawah ada kumik sih itu tuh nu dijurut nu make teori doang aduh nah da cai mah gede nu kitu astagfirullah beuki peuting beuki karari ye jeung aya budak digigireun geura sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad itu semua tugas bapak pak ibu mah kudu cicing tong digawena naon tugas istri neng teu loba hiji taat ka salaki cek salaki masak setuju teu pak cek salaki ngepel cek salaki nyanguk matang pun teneng AA cintai sepenuh hati ibu salaki ladenan salaki kaula kamu balik pengajian ibu-ibu hareupeun salaki sing daek ngadang danan diri ngatamukeun obrolan salaki beti lain ngadangkak ribu ngadangkak ari euceut teh atuh mantak pikasieun kumaha liwat ayeuna salaki ka dieu eta ibu kahareupeun salaki liwat ek dulu kieu salaki teh kieu ya bakal ka hidung ieu mah penting bagi karayu eta teh da dosa ka kieu nyebut jurig tadi nyebut gelo ibu araya ibu tos nikah bapak tos nikah gaduh kewajiban sarua makana pun teneng bukan bahu berbintang bukan leher berdaki mah emang selaki masuk di dadasi yang kudambakan pria yang punya hati. Awas bapak hargailah kaum istri jangan sekali-kali ucapan bapak perkataan AA menyakiti seorang istri karunya ceuri kungal dapur di kungal isuk di jero dapur tajam-tajam kata-katamu seram-seram perbuatanmu tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan. Istri bapak setiap hari dibiarkan kesakitan anu masalah teu sabaraha bila kadar sangu teu asat ditajong jeung mejikomna sayur kaasinan kalah ditambahan bising seringan kulehokna ibu apakah bapak salah menyakiti hati seorang istri? Salah pak bahkan seandainya istri bapak kesakitan tuluy menetes air mata ceurik
malilihan. Naudzubillah Pak, cerik na pamajikan bidadari di surga pun ikut menangis Pak. Hidup awewe. Tepuk tangan untuk awewe. Tuh tingali para tersangka mangharulang we. Baru masa salah we. Kiamat oge kieu. Patapunten kiamat dicontohan ku baginda Rasul. Nabi Muhammad berkata sebelum wafat kepada sahabatnya, ibu ngawasiatkan nitipkan an-nisa, nitip awewe, nitip kaum hawa, nitip perempuan, tong dinyeri, jangan dibiarkan kesakitan. Bu, ibu, araya, osok ibu nyeri hati ku salaki, jujur mumpung araya, pernah ibu jeung salaki pas ya? Pernah. Osok pabaut-baut. Sok rajen jamedut teu puguh judul. Sok parere omong. Tapi sok akur deui. Berarti Neng bahagia ayeuna. Maleban pertama boro-boro pipaseun teh Neng teu aya. Yang naon pasea hayang kitu teh diplastikan. Hayang kiih ditahan. Giliran ibu ayeuna sarua abdi oge sami euceun jeung salaki osok pasea minum. Yang salaki osok jamodud, kebiasaan. Komo tidak masalah, nutus sabara sok jadi matak mamala. Kamari balik pengajian, cek salaki itu benang ditanya. Riuh abdi nyeri hati. Biasa nasok cupiki, ima datang ngaji, salaki kalau jamodud, tepuguh judul. Ditanya, ari aheh kunaon bawa dua hayang kopi tuh. Nenen, embung. Sagala ditawaran, sagala dirayu, ecah tepuguh kalau jamodud terus. Akhirna abdi penasaran, datu enak lamun papasya antina masalah teu sabaraha, jeung batur ayeuna sakasur, jeung batur sadapur, jeung batur salemur maharianeun komo ditaruh sok ate jujur. Hoyong naon kunaon, lain hayang naon, hayang mama jujur ka aa. Har, pedah naon, di mana? Ceramah, ngaos di Kuningan, wadul. Biasana genan di Kuningan mah dina mobil sok aya peuyeum nu diemeran. So ayam berkat ya Allah. Pada punten padidi. Punten padidi balik ke dia tongin di pasean. Eta baca sok banyak dari pasean panitia. Sallu ala Nabi Muhammad. Tapi alhamdulillah terus disiapkan ku padidi. Enggak, padidi ge jaun eling aja. Eling ke padidi. Geuning padidi seluruh warga seluruh jemaah eling. Anu dimake ibu nangtoskeun eling padidi kumaha mere gede jeung leutikna. Mun padidi mere gede berarti padidi teh eling. Mun mere leutik berarti henteu teu gede euceuk. Nah, ari euceuk. Kanu hajat nyebut teu eling. Gusti teuing. Ieu mah geus bener-bener sagala kapitna keluarga. Kiai disebut jurig, abdi disebut gelo. Pak Didi disebut eling, maka paku ieu warga teh kedah dirarukiah dira. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah. Sautarikana ala toha. Salatullah salamullah ala yasin. Angkat suarana tawazalna wabil hadi lillah wa kulli mujahidi lillah riya Allah salatullah ala toha rasulillah salamullah ala yasin habibillah. Aminan kusadayana Bapak Didi sareng Ibu Dede teh heula tong wakal can doa kakarek nyebut ngaran. Bapak Didi sareng Ibu Dede mugi-mugi ditambih barokah. Sabada putri nanikah ibadahna sing istiqomah. Putra namugi solehkeun rumah tangga na harmoniskeun
rizkina mugi jembarkeun milikna mugi agengkeun salatullah makarsari bersolawat tong bosan bibir kita selalu dibasahi dengan bacaan solawat amin di dunia orang kening rahmat di akhirat dipasihan syafaat ala yasin habibillah iyo sadaya jamaah mugiku Allah diijabah sing tiasa angkat jarah ka Mekah sareng Madinah. Oh, cek aku amin tarik ibu ka Mekah mah kudu daftar heula. Oh, hoyong ibu ka Mekah. Sok gerada daftar, baroga duit teh jang daftarna. Alah kumaha tuh. Mangkani ka Mekah teh perlu dukungan ibu. Mesin geus loba duit kita didukung ku salaki mah moal ilit. Bu, raskeun. Mun keur ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek wae. Bantuan tungtung ngalungkul. Sok wios nyarepeng HP mangga da HP ibu ieu. Didoakeun sing aya kuotaan nya. Mun keur ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek wae. Sok Ki Ahmad nurutan. Komo bari ngadon tibra awas dirawu kelong oh sallallahu ala Nabi Muhammad hirup osok loba nyeri hate komo lamun teu kabere BL sok sing tarik mau pengayak kubu balikan deui hirup osok nyeri komo lamun teu kabagi BL nu disalakeun Bapak RT majar RT goreng hate alah Pak RT aya nu salah Bapak RT ulah ningali warga ulah ningali masyarakat sarekan we berarti eta teh ibu teh tidak menerima atas kodok-kodar ti Gusti nu mere Allah hakikatna dibere ece BLT alhamdulillah nu teu kabere oge alhamdulillah sok istiqomah we ibadah insyaallah bakal barokah rumah tangga bakal tetap sakinah syukuri tarimakeun pamer ti salak ibu dibere duit ku salaki 5.000 saminggu alhamdulillah 20.000 satahun alhamdulillah salaki 5 bulan usaha teu balik-balik inna atoina kal kausar salaki ngarenghap keneh innalillahi awewe gelo nu kitu ya salaki geura aja tuh kucap kicop innalillahi makanya ibu dalam rumah tangga susah pasti ada ibu tuh bu dan dunia mah bukan tempat bahagia neng dunia mah bukan tempat senang tempat capek tempat riuh mata lamun hoyong bahagia bapak Ki Ahmad nitip sing kuat ku bogoda tuh geuning Ki Ahmad ge teu ngicep-ngicep kita tadi ngomongkeun abdi sing kuat Ki Ahmad da geus boga pamajikan maka kitu tah Ki Ahmad sing kuat iman sing kuat akidah sanajan ini kana pangajian sok aya rintangan komo di perjalanan lalaki sok papangi jeung ranjau kehidupan anak Ki Ahmad aya di dieu rana aya tuh cek Ki Ahmad dia keun bae cenah rana ge nu penting ngeureuyeuh ibadah ngeureuyeuh ngaji ari si Ece di mana ya rana ngeunah mun ngeunah ge laku meureun buku matak jadi rana ge bau Ece da sarua Pak Kiai oge di jieuna mah tinu barokah lain salah wae Ki Ahmad kaliru eta teh ari salah wae mah mutlak teh bener ari kaliru mah kasalahan nu teu dimaksud sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad lanjut ibu lanjut teruskeun salawe mah 20 mobil sedan cetna hejo
awewe zaman ayeuna ngan bisa dan teu bisa salatullah sok bae ngacaprak oge sok salatullah ala yasin habibillah di Mang Mamad aya kacang polong meuli ali di pasir kirisik itu Ki Ahmad meuli teu eureun melong ningali abdi mirip Dewi tari kolot bojong kaso ka pasar mawa rancatan beki kolot ulah beki ngaco embung salat awas ibu tuh salat doraka berjamaah insyaallah bakal barokah jurungkeun salaki komo nu geus nikah pamajikan kudu ayeuna mere motivasi salaki sing daek ini kamas salat berjamaah leuleus bere om loyo bere pita leuleus wae loyo wae ku ibu sing sering dibere sumanget lain susu aduh eco nanti dina susu salaki teh sina salat sina ngingel dibere susu malah kalah berjamaah ngaki nyewe di mah bagi ngacap dah aku hijaunya yang kebalan hari warga ya kepada yang negara ini mau diarian pus ya hari aja kapan tugas orang di alam dunia teh ibad di dunia mah sementara aja ya kurang emang numpang dibere umur terus di alam barjah mah mau bisa balik ke alam dunia hanya kata sholat hanya kata berjamaah maka kukiai sok dielingan eling dulur ibadah ulah berang penting ulah di sini kaburu pada kecil maut sok ke hos ayeuna pun Ki Ahmad tuh sebarang tahun umur 75 luar biasa geus 75 can maut mangkani aroskan ke Pak Kiai umur teh baina sitin wasabin da kelila ibu antara 60 jam 70 sok ibu serius sebarang tahun 63 tuh berarti saya bonus 10 tahun ibu seberapa tahun 65 tuh sami jeung Ki Ahmad berarti mau teh bakal bareng dari Ki Ahmad hari mau baca teh umur mah teh dinu kolot teh dinu ngora tuh bapak nu ngecek bodas di sisi sami pada maut turun komo teh ngecek bodas mah gampil kan tuh murah betul itu nitip ya Allah pun di sana war maka Gusti para kiai kasepuh sama para ulama tong waka ngantunkeun alam dunia kurang masih kene butuh piurukna piujangna ibu ilmu agama teh leuwih penting sabab ibu ditampi ibadah ku Allah lamun diserangan ku ilmu agama teu dibarengan ku ilmu na mardudatun la tu kebalu Ki Ahmad osok ngaji nu mapatahan kiai Ki Ahmad tukang naon ieu ceu tukang lauk ya asnya lamun kamu katus kamu acan wih lagi mau diganti jadi Ahmad Jairi Ahmad Bunturi Ki Ahmad ayeuna tukang lauk sok Pak Kiai ayeuna ngantunkeun alam dunia di payun Ki Ahmad moal bisa gantian Pak Kiai tapi lamun Ki Ahmad ngantun ke payun Pak Kiai siap jadi tukang lauk siap Kiai mau gengsi gak Pak Kiai jadi RT hayu makanya yuk mun bisa nawar mah ka Allah nu mau teh mending Ki Ahmad heula mending Kiai heula sallallahu ala Nabi Muhammad sedangkan ayeuna mah Kiai teh penerusna susah Bu sok presiden mah ayeuna seet jabatan seueur nu hayang jadi presiden kuwu ayeuna lengser seueur nu hayang jadi kuwu gubernur ayeuna seet jabatan seueur nu hayang jadi gubernur tapi kiai ngantunkeun bade saha nu janten penerusna iwati budak ibu budak bapak nu ayeuna keur ngaji di pasantren bu sing bangga geuduh budak di pasantren satu saat bakal jadi kiai tong waka amin da budak kecilna kita di pasantren keun insyaallah Pak Kiai mun ibu sok ayeuna mah banditan ibu boga budak tilu aja teh nu panggedena
Oh, pinter nyanyi, bahkan jadi juara kahiji. Nu kadua pinter puisi, nu katilu rajin baca Al-Qur'an. Hafal mah henteu ngan rajin baca Al-Qur'an. Sok Ki Ahmad engke sakarat. Ibu keengkak-engkakan. Nu dibutuhkeun anak nu kahiji, nu kadua, nu katilu. Katilu. Sugan Ki Ahmad keur datang teh anak nu kahiji nu pinter puisi jeung nu pinter ayeuna nyanyi. Bapak aku persembahkan lagu terakhir ini untuk Bapak. Angger Ki Ahmad sakarat nu dibutuhkeun teh kieu ya kieu. Budak teh Bapak tuturkeun kalimat nu diucapkeun ku abdi la ilaha illallah. Aduh budak enca katuhun maraca Al-Qur'an Yasin wal Qur'anil Hakim. Hayang kitu Ki Ahmad anak incu pasantren. Santrenkeun ieu bari pasantrenkeun budak kakarek 2 poe dibalikeun deui. Cenah geus ulah masantren deui jadi ka budug. Pak Kiai urang teh nya baheula teh tukang budug di pondok teh. Abdi ge bisa kieu teh wadang budug heula. Yo gara-gara baheula budug teh geuning dionang ka Kuningan. Ka Mekarsari teu aneh di mana-mana ge sarua santri teh barud. Da ustad da ge bunga ustad teh ieu teh ustad disebut budug. Gusti budug ge barorok. Di mana ya budug barokah? Hai beuki capek aku mati aja. Aya budug barokah. Tadi saya keur kali data tong diubaran da barokah. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Shallu ala Nabi Muhammad. Makana neng ayeuna rumah tangga tujuan sami hoyong naon? Litas kunu ilaiha hoyong bahagia. Bahagia rumah tangga aa nitip pamajikan. Ibu bapak jadi salaki pamajikan teh bere pakaian anu weut. Pakaian weuteuh dahar seubeuh imah pageuh pamajikan carang reuneuh kolor teh oleh baseuh da unggal peuting ngeureuyeuh. Si emak jeung si abah di tukang abdi mah Bu Haji teu ngalaman kitu teh rumah tangga teh sangsara. Wajar Pak. Da dunia mah lain tempat bahagia, tempat cobaan, tempat rintangan. Nu bahagia ayeuna bonus di Allah, nu kesenang hadiah di Allah. Dunia aslina tempat capek, tempat riweuh. Mata sok aya nu rumah tangga, hai capek, jantung kusut, awak begang, panon celong, pikiran sulit, dientreut ku bingung, diprovokasi ku khawatir, pikiran sumpek, silar balideg, irung ngepeg, celik mudeg, lentah gejet, awak gayebet, mata rusep, ditambah keamad ku anak geringan kabeh. Nu gede TBC, nu cikal amanel, nu leutik cacingeun, nu bungsu bisul, nu awewe conge ribu. Matak solusi awal deui aja syukuran ka Gusti apapun yang terjadi. Yuk mending kene sing daraek ngaji. Ubar galau ngaji, obat bingung ngaji, para rusing ngaji, nyeri hate ngaji, rariweuh ngaji, salaki leungit teangan. Kohara ieu mah salaki leungit kalah ngacaprak mapai mapah jalan maca Al-Qur'an. Kumaha kana atuh mah kuyuan. Ibu, anak sok ibu ya, keur ngaos mah hayang seuri tong ditahan. Hahaha. Itu orang api-api we baha? Iya, api-api senang. Sanajan di mama loba hulang. Aya loba hutang aya. Sok sing usung ngaos ami barokah balik ngaji hutang lunas. Nah, ieu nu amin tariknya berarti nu gede tanaga. Linas kuno ilaiha neng supaya bahagia yuk kurang modalan kudu rupa nu aya dina Al-Qur'an anu berpirpana Allah Subhanahu wa ta'ala bainakum mawaddatan warahmah. Neng yang menjadikan rumah tangga litas kuno ilaiha mun bahasa urangna sakinah sok macana disingkat eta teh litas kuno ilaiha isina bahagia modalna dua rupa modalna dua perkara hiji mawaddah nu kadua warahmah. Hiji naon Bu? Sentari dua Ki Ahmad hiji ih mawawadah cenah udah kudu dua hiji mawad dua waroh. Kade Ki Ahmad ulah salah tafsirnya
Waroh mah di dia lain lanceuk Ki Ahmad, pan lanceuk eta mah waroh mah eta mah geus maot baheula ge. Mawadah di dia Ki Ahmad eusina neng aa nya eta CINTA. Hijikeun. Kurang tarik. Sok bareng rasa cinta pasti ada. Sok buat nu aredan buat baca. Pada makhluk yang bernyawa. Sok ibu apal sok nah pasti lagu baheula ieu mah. Sejak lama sampai kini tetap suci dan tarikan takkan hilang sampai datang tungtungna renung tah gitu aduh pinter ya si Haji ya eta ngalaun namun ningareunah nuhun berarti teh mantan artis KDI mutu asup nominasi sok ibu tungtungna renung aduh renungkanlah neng dengan adanya rasa cinta meni menangkan si AA jauh-jauh di Indramayu. Teu aya pameget di dieu dia bakal sabit. Da peda hal menuluih kasep oge loba. AA di ditu eueuh awewe tiraku nuluih geus oge aya. Tapi jawaban singkat padat. Ari geus da eueuh nu di Pikabogoh. Berarti kuat cinta AA jauh di jugjug angang. Makai jalan di ditu Indramayu datang ka dieu rek neangan naon mawar bodas Neng Wulan. Hari ibu mah ieu kieu mah lain mawar bodas. Nu kieu mah mawar berduri. Ku cinta mah eles segalanya wa ulqatun hasilatun bitabi kaul qatibil sir ismil waqi'i. Kalau kata bahasa anak muda, kalau cinta sudah melekat tai kotok terasa coklat. Kalau cinta sudah bersemi cacing tanah terasa indomie. Kalau cinta sudah membara tai kucing ge terasa pedak. Waduh cek saha. Anggur we teh kucing mah kumaha ceuk? Tuh hasum apalun. Berarti geus pernah ngasaan. Tuh mata-mata mun yakin ngajauh hasum lamun teu pernah ngaletak-letak acan. Ieu para korban teh kucing. Kucing tak kuat ka neng kajeun di Indramayu loba awewe anger ka dieu nu kuat cinta. Neng oge sami di dia seueur lalaki da kuat ku cinta, tidak milih siapa hanya AA pajar yang aku cinta. Cek Neng Wulan. Bu bade naros ibu ayeuna ka salaki bogoh keneh teu? Waduh tembus tak Pak, jawab Pak jujur Pak. Sok abah Ki Ahmad Bapak ka pamajikan ayeuna bogoh keneh teu? Tuh henteu. Jawaban jujur kudu kitu Bu. Lamun ibu nyebut bogoh sok weuceuk salaki seseringna dikeukepan atawa dipelongkeun. Malam Jumaah ece teh kalah ningalikeun salaki di tapakuran. Komo ningali Ki Ahmad atuh da. Ya Allah, ya teh salaki atawa memedi. Gusti ya salaki abdi bare teu mah kasep beureun nama digarangi nang guguk. Kalah keung ningali salaki. Sare kalah calangap bari kerek. Kuntu eueuh. Aduh, puah. Suku jebra tolong hidung. Calangap ilhur ti handap bau. Sarua Bapak oge da bener Bapak nyebut cinta teh yakin Pak. Naon sababna? Pamajikan Bapak tidak cantik seperti dulu lagi. Betul tuh Pak? Bu, salaki ibu tingali beki kolot, beki kasep, beki kasap. Kira aku coba bukan kasap. Salaki ningali pamajikan ayeuna mah ya Allah geus teu ngari-ngari acan. Neng ayeuna alus awak ya Allah menilenyang payudara neuh. Giliran Ki Ahmad ningali pamajikan. Boro-boro neuh susu-susu. Gitu oyat. Ya Allah, ya kumaha nasib susu pamajikan. Dibawa nangkara kalah juga ceplok nok nampuya. Dibawa ngarengkol kalah keplok. Dikenyot kalah nyelapna untu. Atuh Ki Ahmad geh. Ieu teh baso urat cilok goang. Ki Ahmad, ya, ari mah jawab sama
da ayo na ganteng ay suka na dia ki ama da nih si amo ni kasep aya nama adu aya teh lalaki suka na dia ki ama tuh ulah aku lagi dak itu suka moal ama mau teh keur ka kitu atuh ibu ibu Neng dia akan berubah mata ke Atong karena cantik nak Neng tong karena cantik nak supaya abadi cinta mahabbatan lillah niatan cinta karena Gusti tuh dah indah atuh buku raya cinta mah ki amat baheula gede emangnya mah tuh ngeluman pertama salaki diciwit pingping atau pikan kagetihan nggak boro-boro mau amek-amekan ditanya teh aak sakit enggak teu nyare teu lemek pingping udah jadi diasongkeun iwit euy sok geura cobaan ayeuna ku ibu salaki balik ngaji diciwit dipikeun kagetihan kumaha teu dicekek beuheung kieu ada beda ku cinta masuk enging atas nikah aduh silaturahmi ka tatanggi ka dulur salaki tah naik motor ka salaki geumeni hati-hati atuh bawa pamajikan bisi rag-rag rem jeung kupling main celek pamajikan naik cenah muntah yang cintali bisi lag-lag eta teh sabulan gitu teh ayo satahun lilana muntah pamajikan dina motor gejri sakit enggak dituyun dina galengan sawah gedeblug labu embis atuh salaki teh angun-angun alah giliran ayeuna geus karlot kieu pamajikan hayang milu kana motor dicarek sia tong milu berat cicing di imah pamajikan meuli kokoh maksa milu cerek kana motor salaki meuli juga nu kabeuratan pamajikan milu teh cuy muntang kana cangkengna ngap sia teh walah boro-boro hati-hati ditarikun juga mau karung pare kedemu teh pamajikan rag-rag da lain ulungan kalah molototan eta pokna teh tah cek aing tadi sia tong milu salaki teh gugu geura gugu sing turun cicing tah geuning rag-rag sia teh untung cungcurungan teu peupeus betul lain ditulungan ayo aja naik doi kana motor eta muntah beli pakupis pamajikan teh nu hiji sabelah kana tak salaki leungeun anu sabelah kana begal tepikeun ka pamajikan teh jiga teko kieu aduh bahasa salaki mah tak pikeun ngirim kana ati istri naudzubillah bapak jagalah istri jangan kau sakiti doanya istri harumnya surgawi sanajan geus saya cinta ibu ge sarua ka salaki kudu saling menghargai menghormati liwat hareupeun salaki sing sopan ari keur meleman pertama hitut meuli diplastikan giliran ayeuna liwat hareupeun salaki tepet rek diuk brot terus salaki teh anjir kenal pot gitu naudzubillahi min dzalik Neng akan seperti ini terus moal Neng sabab Neng ku aa ayeuna bakal dikeureuh geus dikeureuh patuangan Neng bakal bareuh nu ngaran beuteung pamajikan geus bareuh Neng isukan anggo gamis ieu deui tos hamil 8 bulan moal jiga kieu pantesna kalah jiga orek kadut katingalikeun resiko istri teh Neng aa kudu setia bojo tos hamil ulah sering dikakantunkeun geus 8 bulan komo usapan ulah kalah dipoyokan awas ki Amad bisi pernah moyok ka pamajikan hampura minta hampura ti ayeuna ieu salaki geus 8 bulan ningali pamajikan sarenang kuban amah cenah juga odong-odong geuning jujulautan itu sadar kapan boteung antel kana kasur karang jeung suku ngangkang jadi teu saimbang nya pantes kalau ungkul-ungkulkan katoel we suku salaki suku pamajikan ku salaki kan muter juga gangsing pamajikan ki Amad ulah kitu sok minta hampura bisi pernah moyok ka pamajikan baheula dah hamil teh lain ayeuna gampang atuh ibu 8 bulan lila leres teh bu bapak mah manggul beban berat bisa diencangkeun lamun cangkeun lamun capek ibu hamil 8 bulan rek ka pasar osok di PHP-keun ka salaki pernah ibu rek ka madrasah ngaji eta ka kandungan di PHP-keun ka salaki angger we pak dibawa makanya budak teh gede di jero teh otak lamun keluar budak teh bapak teh kudu sing sadar pentah hampura berjata membutuhkan pamajikan bapak teh ribuan ulah teh pegat ki Amad budak nu keluar 3 kilo ari masuk kiloan itu saimah cicing-cicing lain orang nih kartian bos gitu tuh
Ay budak ko kaluar nya gedenya gondrong ay masuknya leutiknya gundul saeutik. Akang teh sing karunya ka pamajikan teh usapan. Ibu, Bu, sok lah tinggal perjuangan lu pada ngelahirkan. Aa isukan, nitip neng, setialah Aa jadi suami. Komo ke 8 bulan pecah ketuban, enggak ku Aa sana kabidan tong dibawa ke rumah makan. Datang kabidan sok cenah neng naik kana ranyang muhun bu bidan da kana kenteng mah luhur teuing. Tarik napas atunya muhun da tarik tamang mah Agustusan. Da moal kaluar neng lamun budak teh diheujeukeun cek bidan teh, heujeunkeun. Si aman dia pernah ngehujun. Wah Pak tenaga Bapak jeung kekuatan Bapak mah. Meskipun Pak anger, ngan tapi abdi mah resep ka Pak mah tingali setia. Menang yeun Pak dilahun budak teh. Kudu kitu jadi saya ki mah Pak. Ieu mah budak curik tengah puting indungna mah ditunuh. Da kala kamu budak lewe. Eceun nyusuan budak. Karunya Pak kakarek pamajikan teh. Pepene ku bapak budak imah inu nyaring pamajikan nu gugah ieu nen budak geus rehe da ki amat ge milu bogoakan budakna ki amat mah cek pamajikan teh ganeng tong kuwakan sok we tah sabelah deui nganggur sampeurkeun tadinya parasmanan jeung budak. Kang perjuangan istri mah kitu. Sanajan Aa di rumah heudeung isukan cek bidan heujankeun. Setiap salaki balas ayeuna ka pamajikan karunya milu babantu ngaheujeun. Pamajikan 3 kali ngaheujeun. Keluar budak tapi salaki apakah nu keluar koneng nu aya. Moal moal bisa ngalahirkeun abah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Tapi lamun tos saya cinta Aa nitip panggilan ulah dibeda-beda. Mun Aa aja mah manggil neng, isukan ge geus kolot ge neng we. Pantasnya lamun manggil peot neng. Sakarareueum. Atuh ayeuna mah berubah. Mun geus gaduh anak jadi mama. Jadi mun geus gaduh incu emak. Bapak abah. Kan sing serasi setelankeun atuh. Mun abah emak, mun mama papa ulah bapak. Mun papi Ami, mun api, Ami, mun abi, Umi. Kasih ayo nyebut bunda, tak berarti salakina panda. Itu salah Nabi Muhammad. Ayo nama media mama tuh seimbangkeun we jeung saldo aja nya. Mun ATM tinu pantes paku ge papi mami teh. Papi mau kemana? Ngantor mi naik nage Pajero. Ma papi mau kemana? Macul mi. Ya Humairah, Nabi Muhammad dipanggil ya Humairah, wahai bunga mawarku, wahai istriku yang wajahnya putih kemerah-merahan. Pernah ibu kucaroge dipanggil gitu? Nah, salah tiga mikir heula. Makanya pamajikan hidung ya Humairah. Aduh, terus ke ayat cinta neng Aa modalan nu kadua waroh mah ari waroh mah teh kadeudeuh, kaasih, kanyaah, kaheman. Bapak sing nyaah ka bojo, ibu ge sing nyaah ka salaki. Sanajan ibu ayeuna kudu disenangkeun tapi ibu ge kudu ngahargaan kanu jadi salaki. Ulah ayeuna ibu jiga nu teu boga dosa, ari ibu teh bisa usaha, geuning eta kongkorong boga, geuning eta emas mani loba, saha nu usaha tu salaki, saha nu ngesana tu salaki, mata hormatilah suami. Setuju enggak Pak? Jagalah suami, jangan kau sakiti, ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau hianati, marahnya suami, murkanya ilahi. Kupingkeun amalkeun ladang ngaji, mun salaki eukeur pusing, pamajikan ulah rungsing, mending buka kutang jeung samping, asongkeun bujur jeung pingping. Mun salaki hayang nyanung wayahna kudu didukung, teu bisa diembung-embung dan ngora geus melenung. Aduh, yuk neng ketos gaduh keturunan, hoyong rumah tangga tetap abadi jaya, barokah nitip anak didikku agama minimal pasantren ka madrasah aya di dieu madrasah pasantren aya putra ibu aya nu di pasantren putra ibu nu masih di SD ayeuna aya sok atuh teh yang sina uih da geus peuting ayeuna
di abdi mah jam 11 oge geus arwi cek budak teh ada jeung anu karot laki mah moal baleuna teh pikeun kante. Yuk Pak nitip rumah tangga berkah istiqomah berjamaah ibadah salaki jurungkeun ka mas sol mengpenghir sina ka mas da boro-boro nu hirup kudu ka masjid nu maot oge angel akhirna sok dibawa ka makam ece piraku nu maot tuluy digolerkeun wae di masjid. Ayeuna tos bade usum hujan tadi kita sumurupuy geuning ceu ulah kahalang bapak ku gogoda jeung coba hujan mah tinggal make leueur tinggal mawa uek sina mekel batre maksakeun ini ka masjid alus henteu bu salaki lamun hujan di payung ke masjid tuna we di luar payung mah jadi apa teh moal salat berkalaki we salat anu ke payung di jero mah merencet batur teh itu kiamat kira mimiti gelo. Aduh, ibu, ulah ayeuna ngarasa bangga dengan dunia, jangan merasa bangga dengan harta. Dunia moal dibawa, harta moal dicanak maut ke alam ayeuna akhirat. Tetap di alam dunia orang sementara, naon nu rek dibawa maut Allah deui iwati amal urang dan maut na oge urang lain soleh. Mun ibu maut mawa amal soleh ke soleh maut mawa nu saha. Maknya soleh maut mawa nu amad. Da malekeun soleh maut mawa nu amad. Angger we nu maut na soleh nu dibawa nage amal. Soleh nu maut na ki amad nu dibawa nage amal. Nu amaut na urang nu dicarat nage amal urang nitip akidah syahadat sing semakin akurat ayeuna iman sing semakin kuat apalagi marifat yuk dengan tanamkan la ilaha illallah Muhammadur Rasul semuanya la ilaha illallah la ilaha illallah la Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah tarikan la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sakitu nu kapihatur mudah-mudahan di pangaosan agama pasirareng barokahna khusus kanggo Bapak Didi sareng Ibu Dede apapun pengorbanan mantena ngalangkungan dina ieu wengi syukuran dilebetan ku pangaosan mudah-mudahan sing janten tabungan amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala segala pengorbanan mereka Ibu sareng Bapak nu angkat ngaos ayeuna maksud urang ngabingahkeun ka Bapak Didi sareng Ibu Dede silaturahmi mudah-mudahan keuna saur hadis Nabi nu barokah silaturahmi bakal panjang umur loba dulur adik ka dieu silaturahmi hayang loba dulur ami geus loba dulur balik meunang doa wios abdi mah ku Bapak Didi teu dibere duit oge nu penting meunang amal apat urang teh hayang amal dah maot mamual mamawa amplop anger amal ibadah insyaallah Pak Didi mulia barokah di payunan Allah Subhanahu wa taala sabab dina ieu wengi riungan syukuran anjeunna dilebetan ku 3 rupi hiji sedekah 2 pangaosan 3 silaturahmi tujuan anjeunna yakin ibadillah amardatillah karena Allah mudah-mudahan tasawuf nu'tihi ajrun adima Allah memberikan pahala nu berlipat ganda. Cipejuh jalan Cieureih malikupat di abonan pepejuh pami marulih ulah ngupat ka awanan browning gerang ngambah rumah tangga nu munggaran ieu rumah tangga sing janten anu awal sareng anu panungtungan selalu bahagia sakinah mawaddah warohmah yang akan membahagiakan neng hanyalah doa ibu dan bapak terutama mamah doa mamah mah seukeut alhabatan silet dina pada teu aya tolak ijabahna tapi nitip sekalipun neng ingin bahagia selama hidup di alam dunia apalagi sampaikan ke surga tapi neng pernah menyakiti hati orang tua pernah menyakiti hati
orang tua. Jangankan kita masuk surga, cek Allah nabe sengit surga nage diharamkeun. Naudzubillahi min dzalik. Ridullah fi ridul walidain, suhtullah fi suhtil walidain. Ridho Allah aya dina ridho indung bapa, bendu Allah aya dina bendu indung bapa. Mudah-mudahan ibu nu angkat kana pangaosan, bapa nu indit kana pangajian sing dihapunten dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Arwih ti dieu urang sing kenging ilmu anu manfaat. Hapunten ka Bapak Didi sareng ka Bapak ka Ibu Dede, abdi bade teras pamit undur diri. Karesan tadi atos di bumi silaturahmi tepang atos, abdi bade teras wangsul magipun Bapak nuju kirang sehat. Kita tadi ge pun adi teteh ulah wong teuing apa bilih aya naon-naon. Karesan pun adi oge sami ayeuna teh tiasa nyarengan pun Bapak mertuana nuju dirawat di rumah sakit, piduana keluarga kersa nuju seueur nu teu daramang. Besan sareng besan teh nuju ka girang sehat. Pidua mudah-mudahan sehat deui. Ibu nu hadir, bapak nu hadir, keluarga besar utamina Pak Dedi sakola wargi sing ditebihkeun tina panyawat. Ibu di pasihan panyawat sing yakin la syafi'i ila anta moal aya deui nu ngadamangkeun terkecuali ku Allah Subhanahu wa taala. Buah kaliki mesra di parapatan sakitu ti abdi hapunten tina sagala rupi kalepatan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.